KPUD Cianjur mimiti ngadistribusikeun kalengkepan prak-prakan nyoblos Pilgub Jawa Barat anu nitih 1.142 kotak sora keur dipuseurkeun di sababaraha kecamatan di Leuwek Cianjur Kidul. Tapi tepi ka kiwari KPUD Cianjur tacan nampa formulir C ti KPU puseur. Nyedek kana prak-prakan nyoblos pemilihan gubernur jeung wakil gubernur Jawa Barat tanggal 27 Juni, KPUD Cianjur mimiti ngadistribusikeun kalengkepan prak-prakan nyoblos ka sawatara kecamatan di Sakuliah Cianjur Kidul poe Minggu beurang. KPUD musirkeun prak-prakan distribusi ka eta leuweup dumeh kawilang nenggang kuta butuh waktu anu leuwih lila tapi ka 8 jam lalampahan. Leuwih ti 20 kecamatan mapaesan Cianjur Kidul. Eta 142 kotak sora nu didistribusikeun teh diwewegan ku kalengkepan alat keur nyoblos katut alasna, surat sora serta template tunanetra. Ditargetkan untuk wilayah selatan yang 16 kecamatan itu selesai sampai dengan sore ini. Yang sekitar 1.442 kotak suara. Tapi tepi kaki wari, KPUD Cianjur taca nampak formulir CIWALTI CGENEP di KPU Puseur. Padahal prak-prakan nyoblos kari dua poe deui. Kepala Bidang Logistik KPUD Cianjur Baban Marhaenda ngeceskeun tacan dikirimna formulir C ngagejed prak-prakan distribusi logistik dumeh KPUD Cianjur boga target sapoe samemeh prak-prakan nyoblos sakumna logistik katampa di 32 kecamatan. Heri Setiawan, Bandung.